Ah, janten teh ngelamar Neng teh. Jadi atuh, Neng, mungkin kedap deui ka dinya nya. Antosan we. Benernya, Neng antosan. Hari di bumi aya saha wae, Neng? Aya si Bapak, biasa we nuju nonton beri nyebutan bulu korong. Aw, bulu korong. Hari bulu Neng dicabutan henteu? Henteu, nu Neng mah biasa we nuju dikepang. Sun heula atuh. Wah. Lompat, lompat, lompat. Tajam, tajam. Gol! Tah, cek aing naon? Persib mah menang. Eh, nu Persib lah pokokna mah. Anjing. Wuh. Assalamualaikum. Saha di keur meunang ieu teh keur tegang. Dah, antep lah dek ah. Persib heula nu penting mah. Mau meuli cau, Mang, urang mah mau meuli cau. Anjing teh. Aing dianggap tukang cau. Si Nengna nyondong, Pak. Oh, si Eneng, sugan teh rek dagang cau. Ah, masuk, masuk. Eta sepatu teu dibuka. Oh, Aduh. Punten, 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 Pak. Punten, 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 punten. Punten, Anjing, galak kieu bapana nih. Eh, ngaran saha ngaran? Di Duye, Pak. Duye. Sarua sih jeung bebeungeutana. Eh, umur sabaraha umur? Umur 30, Pak. Ek nikah iraha? Tika iraha. Bawa edan nanya teh. Eh, pagawean kana naon? Di pertambangan, Pak. Pertambangan. Tambang batu bara, tambang emas. Neng, Neng, cai Neng, iya aya tamu ya. Eh, si Aa. Oh. Neng, Neng, ieu camiteun bawa ka dieu kabeh, Neng. Ieu suguhan tamu ieu, kopi sagala sok kaluarkeun ka dieu ka dieu. Jadi aing gua minantu beunghar teh. Ka stadion aing unggal poe ieu mah ieu. Moal mobil nu hade teh ya. Ah, pasti yang gak buat si Aa. Air ketuban pun pasti aku kasih lah. Di bareto Bapak Majang resep kana Persib teh. Pokokna mah engke urang nonton ke stadion heuh nya. Neng, ya nyanak cau sareng peuteuy. Ai tambang, ai pertambangan teh tambang emas apa tambang batu bara? Sanes, Pak, nalian muning nganggo tamang. Ngangon muning. Budak angon maneh teh tukang ngangon muning. Aduh. Teu level kita nama. Tapi muning abdi mah beda, Pak. Muning bule bisa bahasa Inggris. Muning bisa bahasa Inggris. Mohon, Pak, muning nage hargana samiliar, meser nage di Australia. Duh, ya si sayang keur naon nya, asa kangen urang telepon lah ah. Aduh, teu aktif ini. Kayak mana ah? Garede mundingna. Ya, kirang langkung sakeun bapak lah gitu. Iya kalau ngeledek ke aing. Balik, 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 balik. Kesudi aing boga minantu tukang angon. Goblok aing disaruakeun jeung muning. Huh. Sudi aing boga minantu tukang angon kitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ieu naon deui? Tadi tukang angon munding. Maneh tukang angon naon ayeuna? Abdi mah ngangon meri, Pak. Ah, oh, balik, balik, balik. Aing kerak ge datang. Sayang, where are you?